sabab Allah anu parantos masihan ka urang sadaya nikmat anu teu sakinten lobana di antara nikmat lahir sareng nikmat batin sehingga urang tiasa kumpul riung mumpulung amprok pajonghok patepung lawung patepang raraya patatap buka bermuajahah biasa di tempat nasi kadang nu sakieu ka ayanana nu lieu eueuh ragap taya hampura sikada bising kurang tatap kurang basa mere dahareun geus aya-aya bisi jalma anu kaya dahareun ge mani sagala aya dahareun maha baraya bati hayangna eta oge tos dikecurupkeun sadaya nu sia teh tinggal wadahna hanya bisa berharap jeung berdoa mudah-mudahan kebaikan Bapak-bapak sadaya nu ayeuna dongkap parompok sikada ditarima ku Maha Kawasa. Amin. Sakitu ti pribados nyarios parantos ngan tinggal bade wawartos bapak nu bade ngaos satuan rumah menuju ngantos kamagos ku nyeri waos tong bingung tong risi duluur ka tempatan kudu ngaos jadong ngaos mah terek nuhun di pasien leuteun sareng dahareun nu raos-raos oh nuntun artos mun aya mah teh sawios da aya na oge teh sawios da moal poporongos syukur mun aya dahareun sieur anu raos-raos leuteun susu aya kopi aya sarajos atuh nuhun raos pisan panjang umur banyak rezeki si berkah Amin. sakitu ti pribados nun keur hapunten alit ageungna hampura besi kuring salah nyarita sanes kuring niru-niru meong kabiri patahan tos ngarti ngajaran hibur ka manuk ngajaran loncat ka beruk ngajaran gojay ka lauk ngajaran ngawareskeun kan kasirupan ka Agus jeung ka Mandariat bae ini mah hanya sekedar ya anggap baik urang mah teu ngabodor lain keur sambutan benerna banyak alhamdulillah salah nun keur dihapunten pabasan Pak Ustaz Junaid teh mah hayam leuweung hayam kate ayam sok macokan pare age heureun kada ulah macomblang bae ulah dengan capek berarti ngerti ya kurang akhiran ku abi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.